Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif ma'a hadhil qawafili ar-ruhaniyah fa'an qaribin yanqati'u at-tariqu wa la yujadu ar-rafiqi ila dhalikal alami. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'a hadhil qawafili, sarta ieu rombongan tegasna pirang-pirang guru ar-ruhaniyati karuhaniahan fa'an qaribin mangka tina waktu anu sempit eta yang qati'u ampir pegah naon at-tariqu perjalanan ka Allah wala yujadu jeung moal manggihan tegesna hese manggihan naon ar-rafiqu neangan babaturan ila dalika pikeun itu balik al-alami ka alam asal tegesna alam lahut. Bismillahirrahmanirrahim. Bangsa Abahana Matrapi bangsa Syekh Ahmad Sayyidul Abadajul Arifin Mantana adawu ma'a hadhil qawafili, sarta ieu rombongan tegesna pirang-pirang guru ar-ruhaniyati, guru ruhaniyah, guru karuhaniahan. Fa'an mangkatina qaribin waktu anu sempit, waktu anu deukeut eta yang qati'u ampir pegat at-tariq naon at-tariqu perjalanan ka Allah. Anu namina perjalanan ka Allah menuju mardhatillah, menuju balik ka Allah hesena luar biasa. Rekan-rekan sadayana supaya deui anu namina menuju perjalanan ke Allah, melaksanakan perjalanan ke Allah, menuju balik ke Allah, perjalanan anu sakitu hesena perlu perjuangan anu kacida, perlu perjuangan anu banget kacida untuk menuju ridho Allah, melakukan perjalanan Allah, perjalanan kehadiran Allah. Manakna disebutkan ma'a hadhil qawafili, sarta ieu rombongan hoyong balik ka Allah teh kedah aya rombongan, hartosna kedah aya silsilah al-qawaidir ruhaniyah, rombongan ruhaniyah. Ubami dina silsilah qadiqah qadina samandiyah dikawin Allah, malaikat Jibril, Nabi Muhammad, terus ka palidieuna dugikeun ka Syekh Abdul Qadir, palidieuna silsilah ka 35 Syekh Tolha Kalisapu Cirebon, silsilah ke-6 Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad, silsilah ke-7 nyata Syekh Ahmad Shahibul Wafatajul Arifin. Itu adalah rombongan itu. Ini disebutkan al-qawafilir ruhaniyah, rombongan ruhaniyah. Mana rombongan ruhaniyah? Al-qawafilir ruhaniyah. Nyata namanya disebut kubaisan.
dikawin si Abdul Qadir dikawin Nabi Muhammad terus duikeun ka silsilah ka 37 eta namina teh al-qawafilir ruhaniyah eta namina teh. Maka urang teh lawan masuk ka dinya urang teh ngiring kana rombongan al-qawafil ngiring kana rombongan. Kenapa urang kudu masuk kana rombongan? Sabab ini disebutkan perjalanan menuju Allah teh hese pisan bahkan fa'an qaribin yang qati'u, maka tina waktu anu sempit di alam dunia ieu yang qati'u hampir pegat at-tariqu perjalanan menuju ke Allah hampir pegat perjalanan sanaja jami anu soleh terus dari kana perjalanan Allah hampir pegat di tengah jalan. Maka anu tiasa ngagisrahkeun di kana jalan lurus nyata dia tarisna ngiring kana rombongan ruhaniyah. Jadi sembarangan nya urang naik kareta. Saya kalau kareta angga saya cici dan geus aya masinisna nyupiran. Hanya biasa we bikeun ka tempat tujuan orang ternyata Allah. Maka orang ngiring kana rombongan saya ngilu kajian rek nangkel eta mah ngilu kana rombongan mah ada orang rumah kedua. Jadi pada ilmu jarro majalmi khusus gitu orang ada bingung geus loba nu kana rombongan nangkel we aslinya ka aku eta runtuyan eta nya rombongan ibaratkan gerbong berodaknya silsilah dina kerohanian teh ibaratkan gerbong. Maka urang teh masuk kana gerbong. Maka penting bertorikoh itu penting. Orang pada kedua baisan Nabi mah kedua rumaos nya minimal urang nangkel supaya ka aku kana rombongan. Lama orang termasuk karena rombongan, maka kita termasuk ke tiasa langsung ke Allah. Mangga selangku. Nanda orang apa? Ya Allah perjalanan ke Allah ya segodaan bisa nak masuk kan rombongan dari nangkewe ke sampai karena tujuan. Masinis adalah dina kenyataan guru ruhani disebutnya mursid. Guru mursid itu adalah masinis gaib. Ya, lamun di iman di petunjuk jalan adalah gaib. Mursid itu adalah gaib. Guru rohani itu adalah gaib. Lamun urang amung kakaraha biasana sok aya gaib petunjuk jalan. Mangga bade kembali mana? Pamuhun cenah abi mah nya bade amung we di teh bade wisata. Pamuhun cenah tiasa da abi kalasan petunjuk jalanan da ari anu baru mah anu baru datang pasti mau apa keadaan karahan sebentar kumaha mata di pasien betul nuturkeun urang teh kagaya itu teh nya nurut tah urang ge kitu ka mursid teh nuturkeun kagaya gayung nya ka mana nya nuturkeun we percaya we da ayeuna geus apal ke kondisi di karaha tah kitu dina masalah ruh oge urang nurutan ka mursid. Dagus apalan mursid terus apalan mantan nama karena kondisi ruh terus apalan ada orang dan urutannya ke anjeuna nutur ke karena gerbong guru rohani itu kan yang buka Rasul. Maka khususnya tariqah faidana sabariyah di Syekh Ahmad Sayyidul Wadil Alamin alilin adalah lebih kenal dengan persahabatan nyambung silsilah rombongan teh gerbong teh ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anti sojalaya eta teh ka 37 di Rasulnya. Di Rasul teh ka 37. Maka lawan urang fa'an qaribin dina waktu anu ampir dina waktu anu sempit yang kontinu hampir pegat at-tariqu perjalanan ke Allah wala yujadu jeung moal manggihan atanapi tegas nama hese manggihan urang meneangan guru rohani teh bakal hese manggihan sekali deui milarian guru rohani teh teu gampil
Sabab hese ngabedakeunana ieu mana guru rohani, mana anu lain guru rohani, mana anu ahli zikir, mana anu ahli ilmu. Sabab aya ahli zikir, aya ahli ilmu. Ari ahli ilmu mah ilmu matematika, ilmu fisika, ilmu kimia, ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tentang keagamaan yang lain. Guru zikir mah nyata guru rohani anu ngajak anu nunjukkeun urang jalan balik ka Allah. Hese nyangan guru rohani teh. Maka mata kacida untung napikeun hijami anu geus manggihan guru rohani. Kaji kudu kacida syukurna pikeun hiji jelema anu geus manggihan guru rohani. Kudu syukur ka Allah. Sabab batu mah hese nyangan guru rohani teh. Bahkan dina ilmu tasawuf wajib pikeun urang nyangan guru rohani, wajib hukum. Nyangan guru rohani wajib. Sedangkan nyangan guru rohani teh ibaratkeun jarum anu dipurakeun tina luhur kapal, tina luhur pesawat nya, dipurakeun kana pada pasir. Teanganna jarum eta, teangan. Hese ta nyangan guru rohani kitu. Mata kacida untuna pikeun jelema anu geus nepangan ka guru rohani. Oke, insyaallah bakal lebet kana rombongan, kana gerbong. Halo saudara, naon ar-rafiqu neangan babaturan. Maksudna babaturan teh rombongannya. Babaturan teh rombongan. Urang teh kedah masuk neangan batur pikeun balik ka Allah. Ar-rafiq ila dalika pikeun balik pikeun kana itunya ila dalika kana itu maksudna itu teh balik alami ka alam asal. Alam lahud aya mulki, aya alam mulki, aya alam malakut, aya alam jabarut, aya alam lahud. Nanti mulki, malakut, jabarut, lahud. Mulki, malakut, jabarut, lahud. Mulki, malakut, jabarut, mulki, malakut, jabarut. Nah, urang teh aya alam di alam mulki urang teh. Kita teh sekarang teh ada di alam mulki. Terus aya alam malakut, aya alam malaikat. Kadituna aya alam jabarut. Kadituna aya alam lahud paling luhur. Tah urang teh berasal dari alam lahud berarti. Turun ke alam dunia suatu jauh asal di alam lahud, melewatkan alam jabarut, melewatkan alam malakut, baru ke alam dunia mulki. Maka ingat kebetulan di alam arwah. Tanya, sabab nah, bisa nah betul. Tapi ingat kebetulan di pikiran. Yang betul. Berarti orang teh karumpul, ya karumpul. Ku Allah teh dibaiat jadi saksi. Kuring pangeran anjeun teh kuring cu Allah teh. Bala syahidina. Orang teh berarti nya geus kitu bala syahidina kami bersaksi. Orang teh bersaksi. Tapi udah emotnya. Emot teh. Nah sahabat emot sabar melewati beberapa alam. Di alam lahud saya berjalan ke alam jabarut, terus ke alam malakut, ke alam rahim, terus ke alam dunia. Dina mulki, malakut, jabarut, lahud. Asing tuh kata-kata. Asing orang betul. Hebat. Itu dina ilmu tasawuf baru dah mulki, malakut, jabarut, mulki, malakut, lahud.